Anta syamsun anta badrun. Maut pasti kealaman, tekudu jadi pikiran, lobakeun amal-amalan, pikeun bekal di kuburan. Umur mah terus nambahan, jatah hirup mah ngurangan, ka kuburan ngadeukeutan, kade ulah kajongjonan. Dek lumpat anjeun ka mana, dek nyumput anjeun di mana, dek menta tulung ka saha, dina waktu maut tiba. Anjeun gerak gancang tobat, tina lampah nu maksiat, lobakeun salat sholawat, sangkan gampangna sakarat. Umur urang teh geus kolot, awak urang jadi peot, huntu loba nu lalesot, ciri deukeut kana maut. Geus maot asup ka kubur, di kubur teh eueuh batur, awak urang jadi ancur, siksa kubur matak paur. Geus maot asup kuburan, awak urang bilatungan, diri urang balitungan, jeung Allah nu Maha Heman. Di kubur teh poek peteng, diri urang pasti keung, amal ibadah nu mayeng, jadi batur urang keung. Sangkan teu berat mamawa, teu susah keur ditanya, harta jurungkeun ti heula, bekel hirup urang jaga. Sapanjangna aya umur, sameme asup ka kubur, ibadah